Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Wilujeng ngalaksanakeun ibadah saum. Biasa urang aya dina kalancaran rawuh ridho Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang keureuy, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang nggoni ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum ka kanca Abah wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyanggakeun Siruyung Kawu Yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka teu kaop we neuleun luwis atawa nu herang-herang. Manehna mah babarian kapincut kagembang sanajan keur meneran boga kikineuan sok juljeun we kanu heubeul anu satuluyna gap we kanu anyar kitu jeung kitu we saeneng-enengna. Duwi kadinya nya kanca mangga urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana tapi sanajan geus pada nyaho yen Surya teh kitu pamakena. Mojang-mojang teh tara ieu aya nu pundung atawa nu nyeri hate. Lantaran Surya mah watakna berehan tea. Geus nepi kana waktuna mah sok dibalikan deui. Manehna mah tara sungkan malikan pepotongan. Cendak nama Surya teh hiji jajaka nu teu boleh dipisuka sanajan geus kungsi nyieun codeka. Perbawa hade rupa tur pinter nyarita ngareka basa. Pok-pokanana ngalageuna kana hate. Karasana amis kareueut alah manan madu. Kata mah dipasieub ku darehdehna bubuden wanda pamelet. Anu sanyatana mah eta kabeh ngan mangrupa pangoloan wungkul. Tapi teu kabeh mojang kitu petana. Nu kitu teh mah ngan sabagian leutik. Nyaeta mojang-mojang nu boga wanda pucuk awian babari lenjong. Teu kaop kaoyageun ku angin lirih. Mojang nu teu kukuh pengkuh, nu teu ngabogaan kapribadian sarta harga diri. Da ari kalolobaanana mah mireung petalakuna Surya kitu teh teu kurang-kurang nu micua mikagiruk. Cua ku kalakuanana ngulinkeun awewe teu beda we kana cocoan. Rasa maneh patut teu nganjuk wanda teu menta. Kalakuanana teh teu bina we ti euwah-euwah. Para jajaka sajena oge lain saurang dua urang anu neudeun hate kanyanyerian lantaran direbut bebeureuhna. Tapi ngan saukur disidem we dina hate anu teu oleh ngageremet. Da ari terang-terangan mah ngebrehkeun kateungeunahan kabeh oge teh anu wanieun. Lantaran Surya teh sajabana ti boga bapa nu kaitung jadug dipikagimir ku batur salemburna. Turug-turug Suryana sorangan dina perkara ngagugulukeun kadugalan mah estu bobot pilih tanding. Ku kitu teh mah pangarti nu jadi bapana teh tumplek tamplok
diturunkeun ka manehanana. Ieu sababna nu matak Surya dina ngalelecena para mojang teh estuning sakama-kamanaker. Eukeur mah hade rupa alus wanda katurug-turug boga pangabisa nu beunang disebutkeun unggul ti batur. Anu tungtungna kana dirina ujub sarta takabur ngahampas ka sasama. Anu dina anggoni ngalajur nafsu teh terus we ngadudut taya euih-euihna. Ayeuna oge manehna keur lumaku mapai-mapai jalan pilemburan. Sanyana mah keur aya maksudna nu tangtu sugan we manggih kembang ligar anu babari diseusupna. Tapi ari hatena mah geus ujub pinasti bakal manggih. Nu batak sajeroning leumpang teh manehna teu weleh runya-renyu geus kacipta bakal pinikmateun nyesep kembang nu masih keneh seger. Beak sawah breh teh manggih kebon. Rupana bae memang diijabah pamaksudanna teh. Ana rongheap teh hiji mojang tilandeuhkeun bari ngerek ayakan anu geus deusi lalab-lalaban. Rupana bae manehna teh mentas mundur ti kebon. Atuh puguh we. Pikeun Surya teu beda we tinimu manggih. Bari umat imut mentangkeun panah asmarana nu tara gagal. Bibirna mah geus kumetap. Lantaran ieu mojang teh sanajan bener bijilan sisi wedalan ti padesaan. Tapi manehna ngabogaan wanda matak ngaruntageun hate. Sari mulus lain kaulinan. Tangtungan badan jangjing leutik ngalam panyat tapi pepel ngeusi. Pakulitan hideung santen matak nineung. Komo mireungeuh keuretan beungeut nu lonyod. Dua pipi ngadaun seureuh, irung mancung, bibir ipis, papasangan semu kicup. Ari seuri teh tembong huntuna ngaborelak bodas, bersih hade piara. Nulis di mana Nyai? Surya nanya, nu maksudna mah ngocal-ngocal. Ni parawan ngalandeg semu meped ka sisi. Sajongjongan mah ajangjan we. Mireungeuh jajaka hade rupa. Jojo nanya ka manehanana. Sarta polahna kawas nu geus wanoh pisan. Anu pikeun manehanana mah ieu teh mangrupa hiji kajadian anu mata kaget. Mulih ngundur geulis. Surya nanya deui. Dumeh Nyi Mojang kalah molohok we hookeun kawas nu kasima. Sumuhun. Akhirna Nyi Mojang nimalan oge. Tapi sorana mah lalaunan pisan, meh teu kadenge. Surya dehem. Rada gempeur, mireungeuh borelakna huntu bodas nu ngaberes teu beda we ti mutiara nu dijajarkeun. Di mana bumi teh geulis? Tembih. Surya terus tatanya, bari rundat-rindat kelat-kelet, pasang aksi dieusi daya pamikat. Caket. Nyi Mojang bari nyeureudeg meped rek neruskeun lumakuna. Ngarasa kaget deui wae, mireungeuh peta lalaki ieu jajaka, bet kawas nu kurang sasetrip, rundat-rindat matak rehe. Ke atulanan nung. Nu mege tepang, ni parantos bade ngantunkeun. Engkang teh jalmi kalangsu, nuju aya nu dipilari. Surya bari ngaragamang kana leungeun Nyi Mojang. Maksudna mah nahan supaya ulah wakainit. Ya bade aya pekerjaan naon gitu. Nyi Mojang ngepeskeun leungeunna. Beuki tambah-tambah kagetna lantaran sidik ieu jalma anyar pinanggih teh petana kurang ajar pisan. Mun lain jalma nu kurang saeunan pasti ieu teh jalma nu coreng irungna. Kitu pamikirna Nyi Mojang. Nu hatena geus mimiti marmir sieun kumaonam. Seueur kapriogian mah geulis ke atuh ulah gurung gusuh. Neme oge tepang.
Nyi Mojang nyeredeg deui. Malibir sisi pager tatangkalan. Maksud nama rek terus indit. Geus yakin ieu jalma teh lain jalma bager. Eta Nyai mah mun teu keng dipikasono geuning. Surya bari ngaragamang deui rek nyekeleungeun. Tapi sakali ieu mah Nyi Mojang teh rancingas pisan. Bari mulawitkeun leungeunna ka tukang, manehna terus we nyeureudeg ka hareup. Patalakuna teu beda we ti manuk Japati kagareuwahkeun. Ngan bae Surya oge lain ucing garong sakatiga anu babari dipangejatkeun ku mangsana. Sakilat manehna luncat ka tukang, ngahadang jajalaneun Nyi Parawan. Bari saranga serengeh nembongkeun lelewa pika sebeleun nu hayang utah. Aing nanaonan eta pugat-pugat ka batur. Nyi Mojang mundur, paur ku petalakuna ieu Jayaka, kawas nu rek ngarekeb inya. Ai. Gelis-gelis bet murugul teu beunang dipikasono. Asana teh Nyai mah meni bedang wangkelang naker. Sakedahna Nyai nu tumaros mah kedah dilayanan. Surya bari ngetayep nyampeurkeun lalaunan. Petana badis we ucing nu keur ngadodoho manuk, siap rek ngarekeb lamun seug dipangejatkeun. Eta udah lain kitu petana di jelema bener mah. Anjeun mah teh tela rek ayeuna. Nyi Mojang ngejat balik deui ka tukang. Anu saterusna ngadaregdeg lumpat meleteng ka lebak. Lain ge Surya nu geus kakoncara buaya darat. Ngarandapan hiji kajadian sasat nu kakarapisan salilana ngumbar kadewasaanana manehna dipangejatkeun ku awewe. Lain deui ngarasa teu ngeunahna barang mireungeuh petalakuna Nyi Mojang nu teu beda we ti nampik sapajodogan. Eueuh ti dituna pikeun manehna mah dipanglumpatkeun ku awewe teh. Kalawan teu panjang mikir deui, seak we. Nyi Mojang diudag diobrot teu beda we ti paninggaran mudag sato boroanana. Nyi Mojang surti kana dirina rek digunasika. Bari ti paparati teh manehna gugorowokan tulung-tulungan. Lalabna menang hese-hese nguneur teh awur-awuran sajajalan. Geus teu ditoli, asa dirina we salamet. Cilong, cilong. Surya nu tindakanana leuwih kesit geus hasil bisa nyusul sarta miheulaan Nyi Mojang. Malik ngahadang nuker ti beberegeg teu sirikna notog-notogeun maneh. Nu pikeun Nyi Mojang mah tanagana sasat dibeakeun kabeh. Atuh barang Surya geus nyampak ngahadang di hareupeunana. Manehna teu bisa nahan badana terus nyuruntul. Nu antukna nubruk Surya nu geus ngajega di jajalaneun. Bade lumpat ka mana atuh geulis. Surya bari nangkep badan nu nyuruntul, sasat nyampeurkeun sorangan. Iya, tolong, tolong. Nyi Mojang ngoceak, bari guguring jalan hayang leupas tina tangkepan Surya. Cicing nung, da moal dina naon atuh kungkang ge. Paling-paling ge bade dirungrum. Surya magehan rangkulanana. Beungeut Nyi Mojang nu gudar-gidar teh teu daek cicing. Kumanehna didengkek sina nyusup kana dadana. Kang Ja, tolong. Nyi Mojang gegeroan menta tulung ka kasihna anu keur waktu tadi ngecruk macul di kebon. Ih, sanes Kang Jaja Kang mah. Kang Surya. Surya bari ngadangheuakeun beungeut Nyi Mojang. Dan taparah deui, beungeut nu geus ngadangheuak. Nyang heuy teh kumanehna teu diantep. Teu beda we ti Bangbara nu keur mupuk kembang ligar, pinuh ku madu mamanis. Tolong.
Nyimojang gegelegepan teu beda we tinu titeulem. Ulah motah tuh gelis. Surya bener-bener geus karanjingan setan 40. Kolebat. Cilong. Hiji jajaka ngaluncatan tatangkalan pager jalan. Yuk, gojret we. Bereupna nu memang geus buleut teh nyayang kana caream Surya anu memang balangah lantaran keur ngagugulung Nyi Parawan. Anu teu minge deui. Dadana Surya jadi nyangeyeng kagigir. Yuk, udah ditimpah cukang irungna. Lantaran beungeutna ngadadak malik. Ngarasa kaget. Bet aya gelap datang salah mangsa. Ari gejret, ari jengkang we. Surya ngajol. Anu saterusna ngajurah roh. Nyimojang ngoleweng kabantingkeun. Ngan untung we kaburu kasamber ku jajaka nu anyar datang. Nu tayalian ti jajak. Bebenena Nyi Parawan. Kurang ajar sia. Kalakuan teh beda we teu eueuh-eueuh. Karasa sia setan. Buruhan ada ti aing. Jajak nyaritana ti poporongos bari napasna ngahegak akibat amarahna nu tacan budal kabeh. Alah. Ngalalakian sia teh ha. Surya ngagentak ngoreja tudang bari ngusap-ngusap cukang irungna. Muka rasana ngalelep didagor kukupat Bengkulu. Nya teuas nya pejel. Matak lungleng katura lengan. Sapasang panona mencerong hurung ditapuk nafsu nu ngagugudug. Teu pupuguh. Aya manusia andon suka ngadon ngaguna sika kana dirina. Kawas nu teu nyahueun pisan yen manehna teh lain jago. Sarta anakna dedengkot kolot nu geus langka bitandingeunana. Nya memangna dewek teh laki. Balikanan si laing, peta teu beda we ti hayam lamba. Rajeun teh wani sia teh kabikang. Sor deuleu. Beulahkeun heula ye dari aing. Lamun nya sia mika hayang ka Nyi Endah. Jaja nangtang bari nolak cangkeng. Ngada golawan anu kakara cengkat. Eulah. Sombong sajuring. Teu nyaho sia teh kasih Surya ye. Surya bari nepak dada. Kanca dangu. Lain deui jaja ngaranjugna barang ngadenge pok-pokanna Surya. Memang manehna teh ngadenge mah geus yen Surya teh kawilang hiji budak ngora anu mata karanjang. Sarta dina soal pangabisana lain bantrak-bantrakeun. Ongkoh kolotna oge lain jalma atah-atah. Kusararea pada ngameuan. Pada mika serab lantaran wawasena geus kakoncara tukang nunukeun musuh garung ngaragrageun lawan anu sandajan gagah rongkah lain ratus hiji nu geus jadi pacundang oge teu saeutik bilanganana nu kumanehna geus dikirimkeun ka sejen alam lantaran gana-gana kumawani ngajajal wawesen jeung jajatena. Tapi lantaran geus kagok asong, ongkoh deh pikeun jaja mah pantrah ngejat cadu mundur, satungtung bisa ngalawan keneh mah. Komo deui ieu kakarage adu hareupan tacan ngalaman wawasena anu bakal jadi lawan. Asana teh piraku deui make kudu mundur. Kuno tacan karuhan. Paribasa ngaplek jawer ngandar jangjang miyuni hayam kabiri. Kalah kaginding we ari hate mah kecing. Ngan meunang gagahna we ari kawani mah teu aya. Teu nanyakeun ngaran deuleu aing mah. Tapi kalakuan sia tah nu teu beda we teu euwah-euwah teh. Ku aing mah moal diantep deuleu. Tungtungna jaja nekad. Eleh meunang ku mangke we. Ari geus dicoba mah moal matak penasaran. Moal kadung sia teh ha? Jadi sia ku aing rek dibuntungan. Sarta bibir sia ku aing rek disurilam. Irung sia oge ku aing perlu disumpungan. Man sia lukak lanyap pisan. Surya nafsuna geus teu kaempeuh deui. Mireungeuh jaja bangun nu taya kagimir. Sor,
ulah kalah kabacot we. Moal ngejat deui sanajan satunjang beas oge. Haram pikeun si Jaja mah ninggalkeun pakalangan. Satungtung musuhna tacan ngajolor mah. Jajana malang ngarasa geuleuh naker, beungeut manehna nu didama-dama teh make rek dirobah dijieun kawas Bang Barongan. Yang hareupan ketak nalawan nu memang bener-bener ngajak ngesam. Surya ngagebrig taneuh anu satuluyna disusul ku gerakan nyewukna peureup kana cukang irung. Tapi Jaja rikat nyingcet bari Depok dina ulin Minangkabau. Warahan nu jadi bapana nu kungsi baheula ngumbara ka Deli lantaran aya nu ngawereh. Bareng jeung tonjokan Surya poos ngahancan tempat kosong. Jaja ngacorelat deui ka gigir bari nyambarkeun dampal sukuna kana iga burung Surya. Surya ngaranyug kaget mireungeuh ulin lawan nu beda ti biasana. Ngagentak manehna malik bari satekah polah rek nyamber dampal suku musuh anu nyuruntul. Tapi Jaja rikat narik di sukuna bari ngejat ngayapak di handap. Sakaligus dua leungeunna geus hasil bisa ngarampit suku nu jadi musuhna. Kalawan teu loba codeka terus we ditotogkeun. Anu temahna teu meunang ampun deui. Surya ngageblag nangkarak bengkang, sirahna nu ti heula ngapeletuk kana taneuh. Waduh, kelos ya. Surya geus teu ngurus di kanyeri, ngagentak manehna hudang. Rada lungleng, sarta sirahna benjul. Sakitu mah kaitung kuat oge, henteu terus ngusak. Sia nu burung madeuleu, hayo ulah kalah ka ngecebrak we. Lain rek nyuri lamsungut aing. Jaja beuki gede hate, dumeh geus hasil bisa ngaragrageun nu jadi lawan. Elah. Ulah waka bunga setan, jamak deuleu. Kakara sakieu mah. Surya beuki nafsu, sirilik we manehna narajang deui nyang ngaheumbatkeun panimpugna. Tapi Jaja nu memang geus siaga. Rikat ngalolapkeun awakna semu malang, hareupeunana nu jadi lawan. Sakilat peureup kencana ngabelesur rek ngajojo gado dina kaayaan badan manehna keur doyong ka katuhu. Surya ngagentak nakis. Bari ngeserkeun su katuhuna ka kenca. Nu maksudna rek nutup gerakan nu jadi lawan. Tapi manehna katipu atah-atah ku gilarna panon Jaja. Nu disangkana mah rek luncat ka kencanana. Padahal Jaja luncat ka katuhunana bari nyamberkeun peureup nu katuhu. Nu akibatna teu bisa ditarekahan deui. Macetruk ngahanca gado. Samemeh Surya bisa males, Jaja geus ngedeprek dewe Depok bari nejehkeun sukuna kana beuteung nu jadi lawan. Wantukna Surya daek teu daek kapaksa we ngarandapan ngageblag deui anu ngadua kalian. Bener-bener Surya kacida kuatna. Ku kituna mah manehna teh ngabogaan kakuatan tanaga batin hasil gemblengan nu jadi bapana. Ngan sakiceup manehna geus ngajareg-jeg hudang deui. Lain bae nafsuna nu beuki ngagugudug, tapi kakagetna oge beuki nambahan. Mireungeuh gerakan nu jadi lawana dina cungcat-cingcatna teu beda we ti ulin pamonyet. Tapi anehna teh satiap rek Depok oge lamun rek ngejat tina Depokna kudu we sukuna ngahlang nyamber anu datangna teu disangka-sangka pisan. Saeutik oge manehna teu nyahoeun kana ulin tanah seberang nu digunakeun ku Jaja harita. Anu sanajan geus dirobah, dikurangan atawa ditambahan, dituluykeun jeung kabutuhna. Tetep we gerakanana matak helok pikeun nu kakara nempokeun mah. Kalawan teu ngomong deui, lantaran ayeuna mah Surya ngarasa yen tetela nu jadi musuhna teh lain heureuyaneun. Sakilat manehna nyambarkeun jurus padingdang dina gerakan gugur gunung. Saukur gerak tipu, pikeun mancing nu jadi lawan. Lantaran kumanehna ayeuna mah geus kaijir, kumaha carana pikeun ngimbangan gerakan lawan anu memang dianggapna aneh tapi matak ngabahayakeun. Ari Jaja nu memang teu ngarti kana gerakan nu jadi lawanna. Dina gerakan mancing maung di jero guha,
Sakilat manehna ngarag-ragen awakna kagigir, bari nyambarkeun dampal sukatuna rek ngahanca iga burungna. Tumrapna ka Surya nu memang geus bisa ngira-ngira ti samemehna. Moal teu kitu gerakan nu jadi lawana. Agentak manehna ngawangun gerakan buaya ngangsar. Dengan katuhuna ngapabuk kana sirah, sedangkeun dengan kencana mepeg tur kenca musuh anu keur tapak deku. Anu pikeun jajah mah teu wudu matak ngajadikeun ngaranjug oge. Teu sangka nu jadi lawana ngayakeun hiji gerakan anu sama sakali teu dibalitungkeun ti samemehna. Atuh jajah mah kapaksa we sakali ieu kudu ngawayahnakeun maneh jadi bulan-bulanan nu jadi musuhna. Rek ngejat mah geus taya dangka pisan iwalti ngabaliurkeun sirahna, tapi teu burung we. Panimpug musuhna ngagejrek kana tak-takna, sedang tuurna mah lapur teu bisa disalametkeun. Nuantukna manehna ngajongkeng, tak-tak asa sempal sarta tuur karasana asa potong. Nu nyerina geus lain caturkeuneun deui. Tapi jajah maksakeun ngajarek-jek deui. Anorok kaya tuurna sanajan teu tatu ngadadak buka keng bareuh. Nuantukna manehna ngarampeol. Sukuna teu bisa dipake nangtung. Hal ieu teh lain deui ngadatangkeun ka bungah anu pohara pikeun Surya mah. Sakilat manehna nyambarkeun sukuna anu dijojo teh gado lawan. Anu tumrapna ka jajah ngan ukur bisa ngadengdekeun sirahna. Sadayan kitu tetep we teu bisa disinglar deui dampal suku musuhna ngacedak kana sirahna. Ari jedak ari jungkal deui we jajah ngajoprak nangkarak. Disusul di kutajongan kana carehamna. Nu akhirna jajah ngajengkeng tapi bari teu eling. Ari gubrag deui nangkarak manehna ngalempreh teu usik malik. Rupana wae kapaehan. Kanca dangu sadayana. Rupana wae Surya tacan ngarasa puas. Sakitu musuhna geus ngajoprak teu walakaya teh. Suku katuhuna geus ngajungjung rek dipake ngajejek beungeut nu jadi lawan. Tapi tebak lantaran kagareuwahkeun ku koceak dengekna nya edah anu ti tadi oge manehna teh teu jauh nyaksian beubeureuhna nu keur padungdung begalan pati. Sasat ngabelaan manehanana. Anu matak barang beungeut bebenena rek dijejek teh manehna ngoceak lantaran geus kajudi. Kumaha pitemaheunana. Ulah-ulah jajah teh nyawana moal bisa katulungan deui. Red Surya ka Nyi Edah bet asa dibejaan, bari nyeh we manehna seuri. Bari gajleng muru Nyi Mojang anu keur hareugeun. Nyi Edah barang mireungeuh dirina nu ayeuna mah jadi sasaran. Teu ngalobakeun omong, rikat manehna malik anu saterusna meleteng lumpat ka lebak. Ogoh melang namah nataku ninggalkeun jajah nu sasatna tacan karuhan kumaha nasibna. Tapi ari kudu nyebakeun maneh ka euwah-euwah mah engke heula. Anu matak manehna terus we jicir ka lebak lumpatna ti babaranting. Samping kewer disingsatkeun supaya teu gejed lumpat. Anu pikeun Surya mah jadi nambah-nambah ngagedurna nafsu anu angkara murka. Silo nempokeun nu babarasatan ngagelempong jak sisa jantung. Antosan edah. Moal nanaon dang Kang oge. Antosan. Ulah lumpat beli gebis. Surya gogorowokan bari ngudag. Tapi Nyi Edah saeutik oge teu ngawaro. Karo-karo nyebakeun maneh upama seuk ngagugu teh. Lompatna kalah beuki ti babaranting. Tapi satarik oge lumpat awewe. Lila-lila mah teu burung we ka udag. Karawak we manehna ditangkep ku Surya ti tukang. Uringgal meta hayang leupas. Tapi Surya teu mere omer. Rangkulanana kalah kabeuki di pageuhan. Teu nolih Nyi Edah anu tetep tetarjelan. Rigidi we manehna dipanggul. Red kasaung di jero kebon. Kabeneran kosong. Teu mikir panjang. Manehna terus we mengkol. Kabeneran teh teu katempo aya jelema nu ngulampreng. Sakitu Nyi Edah gogorowokan teh minta tulung. Saurang oge teu aya nu nyampeurkeun. Kalembur masih keneh anggang, komo
lembur nyeedah mah geus jauh kaliwatan. Sadatangna ka saung gubrag we, nyeedah digubragkeun. Ngagentak manehna gurinjah rek lumpat. Tapi Surya nu kaayaan dirina ayeuna mah geus ditapuk ku setan 40. Bari sengar-sengir teu beda we ti nyengir kuda sarta mata buburi lengan kawas gelang ruyuk. Saeutik oge teu pisan mere kasempetan pikeun ngejat. Sakali ngarontok nyeedah geus teu bisa walakaya deui. Iwal ti gogorowokan menta tulung. Tapi boro-boro aya nu ngadenge. Keur mah jauh ka lembur, turug-turug sorana oge geus les-lesan. Iwal ti ayeuna mah manehna jumerit kanu kawasa, ngabarengan inghakna sarta juuhna Cipanon anu terus-terusan merebei masihan sapasang pipina. Tapi rupana bae, Nyi Edah teh masih keneh ditangtayungan ku Gusti nu welas asih. Dumadakan ti lembur tonggoh nyaeta lemburna Jaja oge, lemburna Nyi Edah ting torojol bapana Jaja dibarengan ku tiluan tatanggana. Daratangna kadinya teh lain ngan saukur kabeneran, tapi kabejaan ku si Omi nyaeta adina Jaja nu keur waktu tadi nyaksian lanceukna Padungdung jeung Surya. Manehna teh rek nganteuran lanceukna ka kebon. Nu kasampak teh ngan paculna. Ari ditempo ka jalan, horeng teh keur galungan. Atuh ngagentak we manehna balik deui ka lembur ngabejaan ka bapana. Dibejaan kitu teh, Panuria nyaeta bapana Jaja, teu kira-kira reuwaseunana. Kalawan dibarengan ku tiluan tatanggana, ngageuwat muru ka tempat panuduhan anakna. Ari kasampak teh, tetela Jaja keur hahargungan kakara eling tina kapayahanana. Beungeut nagareuneup getih hubungan tapak panyiksa. Sanajan bari teu puguh rasa oge, Jaja bebeja ka bapana yen Nyi Edah tangtu keur aya di jero bahaya lamun manehanana teu lumpat ka lembur. Tangtu lumpatna teh ka lebak. Lantaran tadi oge kabireungeuh waktu manehna keur galungan. Manehna teh nyaksian di beh lebak. Teu ngalobakeun ditatanya, blecet we. Panuria dibarengan kuduaan baturna maruru ka lebak. Kabeneranana teh ngareret ka saung kebon. Kabireungeuh di jero aya ringkang-ringkang jelema. Geus teu panjang mikir deui, seak we. Tiluanana ting gadeblik muru ka saung. Anu pikeun Surya mah barang manehna ngadenge aya jelema anu lalumpatan muru ka saungna. Sarta mun dititenan sorana mah tetela leuwih ti saurang. Geus teu panjang mikir deui. Cul we hancengan anu ngan karisakop-kopun teh geus teu dipalire deui. Dina kituna mah leuwih mentingkeun kasalamatan dirina. Mun manehna kuat ngalawanan, kumaha mun kudu ngarandapan jadi pacundang. Geus tangtu bakal rugi ku 2 ku 3. Wah jirang bareng-bang we. Manehna ngalakukeun lengkah 1000, ngadaregdeg bari teu luak liuk di ka tukang. Teu nolih kanu ngabareng-beng mabur. Panuria sabaturna rikat maruru ka jero saung. Ari breh teh kacida matak ngagebegna. Teu salah, Nyi Edah numun teu kabur katulungan mah geus pinasti bakal bobor karahayuan. Gancang we ku Panuria dirangkul, nu saterusna dibawa kaluar ti dinya. Sajajalan Nyi Edah teu boleh sumegruk. Ari ras mikiran kaayaan dirina bis we ngarandapan katunggaran anu pohara. Bring nonggoh kasampak teh Jaja keur cindeluk we ditungguan ku saurang batur tatanggana. Anu barang jol oge gabrug we. Nyi Edah mah ngarontok ka Jaja. Bari mudalkeun cimata teh manehna teu eureun-eureun. Sasambat melas-melis. Ari ras ku kajadian bieu upama seug teu kaburu katulungan ku Panuria sabaturna. Hanteu jadi korban nafsuna hiji jalma angkara murka. Keun bae da ayeuna mah geus salamet. Untung we katulungan keneh. Hayu ayeuna mah urang ka lembur. Panuria ngajakan balik.
Geus kitu mah bring we sararea nonggoh ari di tidinya. Jajak kapaksa dipapah kuduaan lantaran suhu kencana teu bisa dilengkahkeun. Turna bareuh mani buka kang ngan hadena we tulang mah henteu nanaon. Lamun seug potong teh matak tanpa daksa saumur-umur. Aduh kanca, cak. Carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ninggeto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Atur nuhun kanca, atur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang teudeun di handeulem sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang samper deui. Hatur nuhun, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.